jenis nama terang, tapi orang cobian pilariannya tak iya teh abdi teh ayeuna teh nuju aya di daerah Sukanagara. Sukanagara teh kabupaten Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Medelgan sadayananya, ya abdi teh nuju aya di daerah Sukanagara Kabupaten Cianjur, anu mana pangna abdi datang ka dieu nya aya undangan ti netizen yang di dieu teh sok aya hiji istri cenah nya atau hiji penampakan mangrupakeun istri tah wengi ieu ku abdi di cobian di Pilari atau bada explore di tapi sanes di Jalan Agung ieu cenah saurna lebet ka jalan satapak anu kapali handap ka dieu tah ayeuna ongi ayeuna urang cobian urang Pilari mudah-mudahan papenaknya jeung abdi mudah-mudahan eta istri papenak kayu urang lajengkeun. Nah jadi dulur ieu abdi parantos aya di tengah-tengah kebonnya anu mana kebon ieu teh tebih ka Pilemuran. Abdi ngahaja datang ka dieu nyaliranya tuh nyalira abdi dongkap ka dieu teh aya rencang kan anu mana cenah di dieu teh saur warganya ieu teh salaresna mah jalan ka Pilemuran tuh ka ditu tuh sok sanaos jalan satapaknya anu mana cenah di dieu teh sok ayana hiji istri atau penampakannya pengintennya anu hiji istri mangrupakeun istri nya duka naon jenis nama teu terang, tapi orang cobian pilariannya tak ieu teh abdi teh ayeuna teh nuju aya di daerah Sukanagara. Sukanagara teh kabupaten Astagfirullahaladzim. Abdi nguping anu ngagubrag ka dieu kapengkeureun lumayan soak oge. Ayeuna urang lajengkeun deui ka dieu nya. Urang lajengkeun deui ka dieu. Ya teh abdi teh aya di Kacamatan Sukanagara nya kabupaten nama anu tangtos pada uninga nya Cianjur. Astagfirullahaladzim. Halo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarang di palih tongoh masih kene seueur motor ngalaliwatnya. Sok sanaos ieu parantos jam 11 langkung 42 menit. Tapi masih kene seueur motor anu ngalalewat. Dina urang cobian jalan ieu teras. Ka mana? Astagfirullah.
Kadiana jalan teh asa beuki ageng kadiana mah teu alit teuing kawas nu tadi. Tapi jika nama kadiana mah beuki leuweung beuki jero tadi handap ka kuping aya anu hiburannya. Handap ka kuping aya nu hiburan. Taya dulurnya ka ditu teh ka pali handap teh ka kampung handap ye jigana tebih soalna suara sapeker oge hawar-hawar ka kuping teh nya teu aya anu jelas gitu anu bentes. Jadi hawar-hawar ka kuping teh. Anu ngarti eta teh pengentan tebih kalemur ti dieu teh nya. Nah, dulur salaresna mah abi teh nyimpen kendaraan teh tuh di palih ditu di Jalan Ageng. Ieu mah ngajak lebet ka desa teh. Emang ceuk warganya nu gaduh warung yang di dieu teh sok aya anu ngaliwat khususna. Sok rajeun dipenakan cenah ku salah sahiji istri anu lumayan pika astagfirullahaladzim. Oh, Assalamualaikum. Duh, panginten abina nu ngalamun sadang nguping nu nyarios dipengkereun tapi da teu aya geuning eta naon eta. Oh iya jigana tilas saung tah bade ngadamal saung jigana. Oh ternyata ieu teh dulur ieu teh ninganan kebonnya ka handapna mah. Ayeuna urang lajengkeun deui ka dieu. Jengkeun deui. Astagfirullahaladzim. Abina ngalamun jadi seueur kukupingan anu ieu nya ku ngalamun mah jadi seueur ka kuping anu teu pararubuh. Seueur ka kuping anu mata kreuwasnya kana hate teh kirang-kirang nama. Astagfirullahaladzim. Yenan ieu saung. Oh iya kebon. Aya tilas abi bionya. Tah. Nguping suara tah. Di palih tangguh abi nguping suara di palih dia. Tapi ayeuna tos teu aya deui. Ayeuna urang cobian ka dieu deui. Beuki payunnya. Kalarasan ieu halodo ieu di daerah Sukanagara teh kalarasan nuju halodo ayeuna teh. Ieu jalanan teu becek. Teu becek jalanannya alhamdulillah. Ieu halodo nuhunkeun pidoana ieu ti sadayana ieu. Supados aya dina kalancaran wengi ieu aya dina kasalametan kalayan dulur-dulur sadayana ku abi didoakeun nya cing sehat lahir batina, cing gampi rezekina, cing paranjang yuswana, kalayan tetep aya dina lindungan Gusti Allah Subhanahu wa taala nya. Ngaturkeun nuhun kanu tos nongton, kanu tos subscribe, kanu tos komen, ngaturkeun nuhun. Nguping so tah aya dulur
nguping suara ti palih dia tah. Tah. Kuping teu aya hiji suara anu mana suara eta di tempat abi ngalangkung tadi didinya tadi tah. Tapi ku kupingan abi mah eta teh suarana suara manuk begitu teh. Sana suara nanaon tapi dukanya tah. Astagfirullahaladzim. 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 Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ini jantannya upami tos nguping suara-suara anu kararitu kos tadi jantan saleheng-leheng lamun makhluk anu gararai begitunya jurig seperti jurig ririwa dan lain-lain tah. Tapi lamun tos sasatoan galak kan susah ngahindar, susah lumpat nu namina wengi bari jeung teu nyanak rerencangan kan susah kanggo ieu na kanggo neangan kasalametannya. Otak mending ditinggalkan oge tong dicakatan deui. Astagfirullahaladzim. Tah. Aya naon di dinya. Di payunan abi sada kakuping anu Astagfirullah. Abi jadi mentok kaditu kadia hese kadinya hese kakuping aya nu ketrak-ketruk di payunan tadi dinya tah. Astagfirullah. Halo, Assalamualaikum. Tah jantan sahabatnya kumargi ieu keadaanana tos mulai darurat gitu, tos mulai seueur kukupingan anu tepati enak didengar jantan. Di video ieu teh nya cukup sekian. Hatur nuhun anu tos nonton, anu tos subscribe, tos komen, hatur nuhun ya. Mudah-mudahan cing arageng milik cing disehatkan lahir batin panjang yuswananya amin ya Allah ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.